makan sate jebret di tengah sawah di atas batu. Batuna panas, hihiliwiran, panasna oge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang sadayana. Mudah-mudahan akang kita sadayana daramang sehat walafiat. Aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sate kulit alias sate jebret pami di Sunda mah enak pisan, dicocolkeun kana sambal tarasi. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Cocok banget buat sarapan, ditambahin ketan, beluwek. Di satean deui. Cobian tuh nya kulitna di sambal tarasian tuh. Mantep. Mantep tapi panas. Sate jebret. Sate kulitna teh henteu teuas. Cenderung gurih rasanya. Terus gak alot. Ini ketan serundengnya enak banget, pedes, manis, gurih, cocok banget pokoknya. Kalian denger gak angin sepoi-sepoi, angin surga ya Allah. Walaupun batuna panas, lihat batu, iya teh batu, panas. Di atas batu tinggali, aduh. Demi kalian, demi memanjakan mata kalian yang ada di kota besar sana ya. Jadi pada pengen ke sawah gitu tah. Ngabibita wae aa maneh mah cenah nya dahar di sawah wae cenah ngabibita we. Makanya pada kesini ke sawah ngonten bareng aa. Enak pisan ieu mah tuh. Dicocolkeun gulah galeh kana sambel. Beleuwek. Mantap. Ini sate jebretnya yang paling istimewa. Tuh. Cocok. Nikmat. Tuh. Kulitnya kulit asli ya, ini kulit sapi tuh. Mantep, belok. Gak enak. Sambalnya sih yang juara. Pokoknya kalian harus dan wajib nyobain yang namanya sate jebret. Sate jebretna orang Sunda. Anu ngicalan orang Sunda asli mah sate jebretna enak pedopisan pokona mah. Tina kulit sapi asli di kalapaan. Istilahnya kayak serundeng kelapa gitu. Jadi nikmat pisan pokona namanya kedah nyobian pisan. Arantos rengse nedana hatur nuhun kasadayana anu atos nonton video ati awal dugikeun ka akhir. Hatur nuhun kasadayana anu atos subscribe anu atos like sareng anu atos komen. Tong hilap atuh sakali deui nyuhunkeun bantosanana di subscribe heula YouTube channelna Kabayan da subscribe teh gratis. Sareng tong hilap diaktifkeun tanda loncengna supados upami upload video nu enggal sadedek sadayana kenging notifikasina. Dugi di heula video dinten ayeuna wilujeng tepang deui di video anu salajengna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun akang eteh. Dadah. Tuhnya. Mun teu percaya tinggal itu dina batu panas tuh. Jeung make calana pondok. Aing mah. Tuh, aduh. Panas mun terang mentring kieu batuna panas. Soknya mun misalkan kalian tahu ya batu di tengah sawah terus kena panas. Terus kalian dudukin deh panasnya kayak apa tuh. Rasain dah, kalau nggak percaya dah. Aduh, mana minumnya jauh lagi. Takut jatuh, tuh tinggali. Nggak percaya ya kalian ini kalau di tengah sawah, tuh. Aduh. Telah barudak.
Perjuangan bikin konten. Jadi kalian jangan sesekali kalau misalkan komplain, kontennya begini, kontennya begitu, hese si anjian konten teh. Tinggalin tapi kan nggak jebur ke sawah tuh. Kan cek orang oge. Yeuna nggak jebur ke sawah. Aduh, kumaha ye, rusak moal. Di bejaan tuh hese tuh tinggalin. Aduh, cengkat nawae ge hese tuh. Tinggal itu. Gusti. Tuh di tengah sawah terpercaya mah.